Tadi anjeun dicarikan ku mitoha. Ulah nyari hate. Ulah dendam. Eta teh kanyaah ti kolot ka budak. Ingat, mun anjeun ngewa ka mitoha, nyeri hate ka mitoha. Ingat. Ua teh lanceuk na mitoha anjeun. Ua mah cicingeun. Mun adi ua dihina dilonjak barudak. Ua bisa murka. Darah titingi ua bisa memuncak. Sing ingat. Arek ngalawan, arek nyeri hate sia teh. Itu sambutan ti Uwa. Ampun ya mah. Ari ieu saha? Tanya nu balik. Saha? Tidak perlu tahu saha saya. Saya cuma ngasih tahu drama komedi ini tamat. Any end.